Kanjeng Nabi, nabi terakhir Nabi Kanjeng Nabi Muhammad, dilanjutkan ku para wali-wali Allah, dilanjutkan ku para solihin-solihin, dilanjutkan ku para ulama. Sangkirang kuari ulama jarore-jarore yang ngomong nama Allah. Sanajan nyana di Golkar tetap Allah. Sanajan nyana PDI Allah. Sanajan nyana di organisasi ilu tebararuh tetap baik Allah kadehe gusya. Nah, di koran ayah nu nyaritakeun tentang agama Islam, di majalah ayah tentang agama Islam, ayah Rasul nyaritakeun tentang Allah teh pangeran anu asli khaliqus samawati wal ard, di televisi ambalaya adapun nyana bener jeung teu bener nama cak Allah teh sama pai bisa seuheula di neraka. Tapi sia kan ngadenge. Ngadenge teh sia kiai anu zaman sia. Ngadenge kana sok ceramah. Di mana? Buludan. Di mana buludan? Deket material abdi. Siang ada yang ikut? Yang ikut mengaring ikut. Tak pada tersiak ada yang ikut. Jadi siang iman. Itu. Ha? Malaikat? Salim? Salim. Mana kiai yang langsung ceritakan buludan dia? Iya, iya, betul. Saya ceritakan Gusti Allah. Ceritakan Nabi Muhammad, benar. Saya ceritakan ala kanjeng Nabi Muhammad, benar. Saya nurutan kanjeng Nabi itu. Itu. Malaikat. Coba. Banyuan di neraka jahanam, banyuan, bae banyuan, banyuan. Kabatur bisa Muhammad, Muhammad. Wah, ala kanjeng Nabi. Ala kanjeng Nabi mah di mana-mana mapahnya nama tungkul Aisyah. Hampura Gusti sok tanggah. Kanjeng Nabi mah akhlakna di mana dahar teh nama make yamin laisa bisimal sebab simal mah ya du setan. Aisyah sakapung make kencang. Kanjeng Nabi mah tilok make lepis Aisyah. Amere bupati. Malaikat, ulah kebal teh Banyuwan bae make cai lupang panasna di Banyuwan. Ya, kumaha tadi banyak yang melepuh sih. Aju dagingnya kalah luar biasa, tinggal tulang doang. Kumaha panas Allah wala. Banyak kena ge sehat teh. Sa sehat ae. Tuh, ieu ka gereja ya Allah. Ibakeun heulanan. Tah, ieu kafir. Munafik. Musik. Musik. Anu nyana dek berhujah di hareupeun Allah. Musik. Ya abdi mah poho. Teu bisa kitu. Musik. Ya abdi mah nuturkeun bapa. Teu bisa kitu. Sabadeun. Aya Rasul. Abdi mah jauh ti Rasul. Aya nabi-nabi. Aya wali-wali. Abdi mah pan teu ka zaman. Dan wali-wali sanama. Aya ulama-ulama kiai-kiai. Sia taun sabaraha. Hirup sia. Ayo. Abdi mah taun 2015. Zaman saha sia? Zaman Ki Soleh. Siang ada yang ngerti Ki Soleh, kafir. Entel. Siang Ki Soleh lagi, kadi itu ke Soleh. Guys, ya. Nah, siang ayo. Mata kayu baik, guys, di kiai mah bukan untuk bener untuk mau ceramah, bagus pokoknya. Baik, guys, sama. Urusan ikhlas, jentuh ikhlas, mah temen kek, uang kek, guys, lah. Pokoknya ayu bagus, di partai, di organisasi, di pemerintah, di pondok, ayu baik, ceramah, nyeramahkan Allah. Abeh, ngekek. Kapir-kapir teh bisa ngahujan. Sakitu masya Allah. Luar biasa hujan. Di Amerika, masya Allah karim. Informasi tentang Islam luar biasa. Di Jerman, informasi tentang Islam luar biasa. Di Moskow, Soviet, luar biasa. Tentang Islam, bahkan gigi biasa. Di Uni Soviet ya. Dekatkan ke Uzbekistan. Kurang Uzbekistan mati baheula. Nama dakwah. Lu datang ke Indonesia ke Ibrahim anak Seban di kurang Uzbekistan. Wali sana, urang kuari di dieu gedang baheula ieu urang Uzbek datang ka ayeuna. Kaosan mah. Mentak geus narewos ka kulit kieu karupanya tahu ulama yang paling istimewa di Moskow ada. Beh, cukup di Moskow iya di Uni Soviet. Nanti saya ajak kieu ke sana. Masyaallah. Aing ditembak ku wali. Di sana ada di jantung kota Uni Soviet Moskow, di situ ada ulama yang sulit
diketemukan orangnya orang Uzbekistan. Masya Allah kan. Banyak orang yang masuk Islam di sana. Dia dakwah terus. Geus aya masjid di anu ngarumatna masyarakat orang Uzbekistan. Ya Allah, terus bae. Anu terus dakwah di Amerika, mayoritas urangna urang Uzbekistan. Nu dakwah Suriah Uzbekistan. Di Amerika, terus di Belanda. Nyana mah terus bae dakwah teh. Ya Allah, ya Allah. Tetapi urang ge boga ye, napas anu seger. Diakui di dunia dakwah Islam orang Indonesia. Sebab orang Belanda loba masuk Islam karena dakwah orang Indonesia. Di Amerika ge sebagian masuk Islam karena dakwah orang Indonesia. Termasuk di Jerman aya nu loba masuk Islam dakwah orang Indonesia. Jadi aya orang Indonesia tetap dulu. Tetap. Urang mana cenah teh kiai KTP na teh nya KTP na. Nu di Amerika urang sareng. Anu di Jerman, orang Jawa Timur. Dia tuh. Anu di Belanda, orang Jakarta. Ilaina lagade, masya Allah. Tah anu di Amerika, tah orang Sulawesi, pohara jasa dikagumi, tambah dikagumi. Di Amerika, orang Indonesia. Di Belanda, orang Indonesia. Ya Allah. Di sisi lain, orang Indonesia pernah mensuat dunia jadi vokalis di Belanda. Ye. Sewatnya euy mah bisa kagak lain. Urang Indonesia kitu masyaallah. Urang kulkula lamun nyanyi jadi lagunya nah tuh bisa. Ye. Tuh sewat kalah ngalahkeun ge aing. Ye, ya nadana. Atuh. Geus nyanyi mah ulama ke bahasa Indonesia maning Inggris. Masya Allah, masya Allah. Eta orang mana? Orang Indonesia, orang mana? Orang Lampung. Yeay, hebat ya. Nah, iya bak warikan cerita dakwah. Aja di mana kos itu Ambalaya. Ambalaya, orang Indonesia mah jago judi sadunya orang Indonesia. Di Malaysia, Amerika ele, Jerman ele, orang Indonesia di Malaysia. Judi naon? Mulai kejakeun. Nu bukan asa mulai kejakeun di Malaysia aya bupati geus suka dari itu segala gubernur. Kumpul-kumpul doang. Sekali-sekali lah Cina, lobana Cina Ambalaya di Malaysia. Di mana Cina? Ayo ke kan itu naik tongkang. Naik tongkang kena bebas ya kan itu. Bismillahirrahmanirrahim. أو يقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون الله أعلم بمراد أو يقولوا أتوا ينتمو جاب يا ذرية بتأ مغمى جانا وتقولوا واليا ilahnya fil mudain dalam panggonan nur ayal kufar tebet sepirang-pirang kafir yaumal kiamat ing dalam dina kiamat inna ing satu na ing sun sadai iku ana ing sun sadai an hadza saking kelah tauhid tege tauhid go pilih iku kang lali kabela narip bisa ora weruh ing sun sadai hu ing hadza tauhid aw yaqulu wa tawayan tanggo jam kita ya tahya kufar atau zuriat ini pasti ini nyakutu akan apa pirang bapa insun sadai min koblu saking sana ya kobli nanti kisah dunia insun sadai anana insun sadai zuriat dan iku anak cucu mimba dihim kang tetap saking sosene abu nafa kota dari nama kan nganuti insun sadai bihim kalawan abu nafa tulikuna anak tambaka niksa tuan insun sadai tu azim nanti kisah niksa tuan insun sadai mimba fa'alan muntilun kalawan barangkang migawe sepongkang batal kami min apa ini halat tersebut barang bapak yang sun sadar kita sisir ke kalawan watakan syirik al-ma'na utih mana naikul layu mungkin humul ihtijaju bidhalik orang kongang hum ingku para pegawai hujah kalawan mengkono mengkono inda kunaan hadha gopili maishadihim sumertani nyaksi akan nenek kufar alaan pusih mengatasi pirang-pirang awake kufar bitahid kalawan tahid batal kirubih lam tinggalingi bih kalawan tahid ala disayu sahib ilmu mujizati
Ingat saya lisan sahibil mujizah yang akan jadi nabi ku kau imun kang netepi makobat zikri binurus dalam panggonan ngelingi tauhid ini dalam pirang-pirang awak-awak. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون والله لم بمرد وكذلك لن هلك من كنا تفصل مرتلك إنسون أقوم على آيات إنسك آيات نبين وتقسى مرتلك إنسون أقوم هاي آيات Itulah mabayan naing pemana barang kang martala kenisun agung ang bisa ko ingat dilihat tidak lihat tidak baru ada penentangan dengan yang kubar KBH ing ayat wala alam dan menawa yang kubar jauh yar jauh naik kubar baik yang kubar KBH ang kubar bisa king kubar kufar KBH minggu kemarin mah orang ayat Syekh Aziz di Amerika, California. Lain jeroma sambaraga. Eta, Masya Allah. Keur ngobrol, nyaritakeun Abah. Tak, Abah naya. Ceuriknya, Masya Allah. Kadeuleuk nyana ceurik. Beres. Geus. Ditanya ku kulah. Hadir nyahun begitu diajak ziarah ke Pulau Cangkir jeung ngararas aya foto Abah di dinya kunyana dikikir ini yang kemarin hadir di Cilongok atuh emang iya orang Cilongok cekulan ya Allah ya nama bisa nempo ke arwah Gusti itulah ahli toriko nunges jadi Naksyabandiyah. Nyana selalu dipantau ku guruna. Kang mana baik? Guruna terus memantau. Nyahuan guruna. Bahkan begitu nyana ya di dia, guruna terus ngobrol. Dipotau anak di delegen gak kula sekitar umur 95 tahun. Nyana guruna yang tadi. Kuskolot. Jenggotan. Di dia geloban ujanggotan mata. Angan beda tu ujanggotan. Dah, ada, masya Allah. Zarah kaditu keluar batang. Hordeng nang ageser. Tak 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 tak. Habib Lutfi, Syekh Zayed cengnya nang ageser. Cik Habib Lutfi. Aduh, Habib Sahibul Makbarah Abdurrahman. Cinta senengin ke Syekh Aziz. Masya Allah. Jadi merenya nama jeng para arwati ngobrol. Kok saja pengen jeng kuntilanak. Itu sama akom. Itu mama kom lah itu. Iwa iyo. Mantak diangkat. Nyana pernah diangkat jadi panglima setan. Alhamdulillah. Geus resmi nyana panglima setan. Kanyawanana mun aya bangunan gitu bangunan dua tingkat atau tilu tingkat teu dieusikeun nu ngeusiana setan. Setan teh bangunan mah kos kitu teh. Rohna imah adalah penghuni ketika eueuh diganti. Tah. Kusuh setan. Aya haji pendi kan ya. Tok. Setan ka. Nyingkir. Cek setan. Kenapa? Ada panglima. Kerkia mah nyana marah ka kula diangkat gitu marah. Kiai sembarangan bae jagan. Marah ka kula. Eh apa salah kula seuri bae. Kula seuri sebab kula ge nang informasi enti kapten-kapten setan. Kula seuri. Salah nyana teu pahamun bae. Marah. Pas aya awewe si Mbak dicetrek ku trek. Suit. Toel. Nah, panglima setan. Hohonya. Di imah main remote TV eta kerja di panglima setan nya. Eh, bagumaha gitu. Duh, aja ngaku nya heuh atuh ikut imah teh. Aya piagam neng geus. Penghargaan. Urang tes kabehan lainnya nama jadi panglima setan.
Je anu kuduna mah tauhid kapan anu gulak-gilak di jero hate urang teh. Anu kuduna mah syariat nu gulak-gilak di jero hate urang teh. Anu ngamaenkeun urang teh kuduna mah tauhid, syariat. Tetapi urang teh kapan dipaenkeun teh ku nafsu. Aye nafsu kendaraan setan. Berarti urang teh panglima setan. Meujeuhna aya nu leuwih dahsyat tibatannya lagi di dia dibanding di aya. Lamun panji pengen diangkat panglima aya rajana di dia. Saha cenah ge? Alah loba lah pokona mah. Ulah kaget panji pengen ditetep. Panji pengen mah rada bawahan setan. Aya rajana di dia. Raja setan di dia aya. Mana lah pokona mah. Engke cenah hayang nyob lah hareup apa kanan apa kiri? Belah kiri kabeh. Deket apa jauh ngarendeng. Iwa kercarita urang kabehan teh ya jadi panglima setan sebab ngahayu-hayu kahayang setan. Urang disebut panglima setan mah embung, ai kalakuan horengan urang. Untuk kihaji-kihaji mending ngutilok maca Quran osok nge-SMS ka jahe emang lain setan. Ayah bapak panji kada. Saya tak kak, lah lain sasaha. Jurik punya lah jurik. Aduh Gusti Allah. Mantak ya pencucian otak ya kuari di dia. Oh aing gorenganan jadi kepala setan, panglima setan, raja setan. Ngaku kuari jahuh. Mun can dijabarkeun terek ngaku. Terek ngaku barang geus dijabarkeun jahuh gorenganan. Itu mantak kula teu asa-asa ngomong jeger-jeger bae. Emang kurang kula jelema ieu setan da basa. Sapira ngomong jeung setan atuh. Lah murunan kiai ge setan itu kitulah meureun. Itu sesama setan saling jangan saling mendahului lah. Aduh Gusti Allah, mudah-mudahan urang diselametkeun tina godaan setan. Nu mantak urang ngaji ge supaya urang jauh ti setan. Aya nu kieu kiai pancen kula maca Quran bae tapi tuyul asu. Cenah tuyul embungeun ka Quran mah. Tu sian akur. Jeung tuyul. Pat. Atu maca Qurana karena Allah apa lain? Heuh nya, atuh. Asal teu karena Allah berarti eta setan. Kitu bae sih ulah hese-hese. Koskori. Tete. Ngumpat tapi ayah kerja Allah masalah ayah bisa cara kan bisa ayah kerja cerita baheula di alam arwah dikaluarkan seluruh roh mimiti roh nu pertama dek begitu keluar ini adalah ahli sorga geswa bi'amali ahli jannah ya'malun. Kaluarkeun deui ku Gusti Allah diusap tonggong Kanjeng Nabi Adam. Tak kalah luar. Kabeh. Ieu mah pinaraka. Nauzubillah min zali. Masyaallah. Wa bi amali ahli nar. Ya'malu Allah karim. Jadi geus jelas. Anu pisorgaeun geus ditarget ku Allah sekian triliun. Anu ahli neraka sekian geus moal pahili moal. Dasar tiba heulana neraka, neraka bae. Dasar tiba heulana surga, surga bae. Geus moal pahili. Allah karim. Henteu karisi. Kaju kumaha tuh henteu ku kumaha? Bedana urang bisa kuari ningali. Lamun salila hirup da nyana goreng bae komo eta mah geus kafir, mah geus jelas kafir, sagala munafik, musyrik mah geus jelas. Dereak iman, iman iman ya teh, kita sholat embung, kita puasa embung, kita zakat embung, kita haji embung, iman mah iman, ge neraka kene, ngan aya pupurieun aya imah deres. Tapi lamun nu bagus pisorgaeun asli mah diajak maksiat embung. Embung, panakol tongtorong geus diceklan bae ku nyana. Geus nana nang tongtorong aing mah ieu sagedeng deui, 10 menit deui, 10 menit boy hebat jasa. Hebat pisorgaeun berarti tongtorong. Beres nongkrong balik. Pareng dibayar tamanya nama.
asal waktu nabeh dibayar salat bantu ah betul beres. Teu beres sama orang Cikupa teu beres. Eta mah deres dongtong azan, aya nu azan kitu aja. Azan sarua. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Beres datang ka geus la ilaha illallah. Allahumma rabb hadzihi wa tawallana. Nyana dula. Balik. Eta buadin tolol dah sabadin. Jadi berarti kan eta mah ngaranna kos kitu mah lamun di terminal mah naon? Bandung. Ayo Bandung, pinu hatinya mah teu milu. Cara terminal. Nanti ini sarua cara salat. Masyaallah. Kumaha cara kita cara salat kos itu? Ah, neraka subuh bae. Aduh. Ya. Arwah, tarurun tek diasupkeun deui ku Gusti Allah. Plak. Tinggal ke hiji-hiji melalui zuriat-zuriat Kanjeng Nabi Adam tak datang ka ayeuna. Selama aya keneh arwah nu baheula, encan anggeus moal ka kiamat, ke geus anggeus ka kiamat. Masyaallah. Huruhara-huruharana geus diayakeun kabeh. Nabi anu pertama ke umat takoski ke datang deui Nabi, umat takoski ke Nabi terakhir ke nagu Kanjeng Nabi Isa, umat takoski dah terakhir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baheula urang kabehan arwah geus ngaku di payuneun Gusti. Cek Allah alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Nu mantak Gusti Allah teh nyaksikeun heula kala katauhidan supaya engke nyana di akhirat teh ulah ngarasula hiji Allah yakulu ulah ngaromong nyana yaumal kiamat dijaga pae kiamat ketika dihisab teh ulah ngomong inna kunna an hadza ghafilin Gusti ieu teh neraka teh jang saha cak malaikat jang sia naha atuh ajma ka di neraka keun Gusti apan sia teu iman ka aing apan Gusti abdi teh poho sehingga abdi teh nyaho kana tauhid apan aing geus kirim rasul abdi teh jamanna jeung rasul teh kapan jauh Gusti rasul mah baheula taun 600-an hijriah tahun hagasna 600-an masehi ai abdi mah ayana taun 2015 jauh kana abdi pan aya kipudoli ayo sia kadenge geus sia kipudoli jauh geus pan aya di tipi kecepot ayo sia mana kecepot da ayo tuh datang ke cepot sia dakwah talai. Wallahu alam. Ini sewa terserah jana geus jadi teu. Ngan aya ta tanda-tanda unggal lembur matak diayakeun utusan eta. Ustad anu eta utusan. Ende kumaha ngahelakna? Cenah abdi mah di kota baheula aya kiai 1 juta umat. Deung, kurang kumaha sih ayo. Matak di kota ge diaya-ayakeun ku Allah supaya engke ieu kafir-kafir teh ulah ngomong inna kunna an hadza ghafilin kami mah Gusti ieu nu mantek teh iman teh poho sehingga kami teu nauhid kata ulah datang ka dinya nu mantek baheula di alam arwah ditanya heula alastu bi rabbikum qulu bala syahidi. Nomor kedua yaqulu innama asyraka abauna min qabl jaga di akhirat begitu dihisab teh kapirin-kapirin teh kapan geus digrupkeun temannya nama geus bakal didorong make seuneu ka neraka tidinya ngaromong Gusti abdi kunaon nu mantak di ka neraka keun tenauhidkeun
Numantak abdi teu nauhidkeun kan abdi manuturkeun bapa moyang abdi, ja bapa moyang abdi ge bapa abdi ka gereja, bapa abdi ka gereja, bapa kolot abdi ka gereja. Anu ka gereja. Apan bapa moyang abdi teh ka kelenteng, bapa moyang abdi ka kelenteng, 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 abdi panuturkeun Gusti. Jamereunanan bapa-bapa abdi jeung emak-ema abdi, uyut-uyut abdi anu ka gereja. Bapa moyang abdi anu ka kelenteng. Tah Gusti. Pan wakunna dzurriyatan min ba'dihim abdi masa kadar anak cucu sabada bapa-bapa. Masa si abdi kudu dikanarakakeun? Apa tuh likuna bima fa'alal mubtilun? Apakah Gusti bakal nyiksa? Kalau pagawean bapa-bapa moyang abdi anu saralah, tah bapa atuh nu kudu disiksa mah abdi mah kudu disiksa. Ya abdi mah dutukeun bapa ku embung-embungna ka neraka ka bapa ge nyana ngeuseuh-ngeuseuhkeun. Teu kumaha coba? Masyaallah kan. Ya Allah ya Rabb. Teu kumaha coba? Kudu bae abdi disiksa Gusti. Dibeuleum ka neraka pan abdi mah sakadar nuturkeun bapa, nuturkeun emak. Beda bapa abdi ka Katolik, Katolik abdi ka gereja. Bapa abdi teh Kristen abdi ka gereja. Bapa abdi teh Protestan abdi ka gereja. Atuh dua disiksa bapa-bapa abdi bae abdi bae ulah disiksa Gusti. Masa atuh jadi abdi bae teh nyahona naon? Supaya ulah ngomong kos kitu jaga di akhirat. Ku Gusti Allah dikaluarkeun heula eta arwah. Tak. Ditanya, astu birabbik. Pangges kajawab. Qulu bala syahid anta rabbuna syahidna. Hayu. Sia nuturkeun bapa moyang sia sehingga sia mung dikanarakakeun. Cuci tangan sia mung nuturkeun bapa moyang sia ngeuseuh-ngeuseuhkeun bapa moyang sia. Hah? Deuk yeun hujah seperti gitu tidak bisa. Pan Gusti kunaon? Pan sia geus maca syahadat baheula di alam arwah ku aing waktu ditanya. Pan sia geus kaku qul syahid bala syahid. Sia geus kaku. Gusti abdi teh pan pohoan eta mah jadi alam arwah. Abdi mah pan kuari di alam dunia geningan pan pohoan. Pan aya nanya aing. Pan abdi mah jauh ka nabi wa tadzkiru bihi ala lisani sahibil mujiza qaimun maqama dzikrihi fin nufus. Ngelingan kana katauhidan melalui lisan Kangjeng Nabi. Nabi terakhir Nabi Kangjeng Nabi Muhammad dilanjutkan ku para wali-wali Allah, dilanjutkan ku para solihin-solihin, dilanjutkan ku para ulama. Sangkilang kuari ulama jarore-jarore ge ngomong nama Allah bae. Sanajan nyana di Golkar tetep Allah. Sanajan nyana di PDI Allah bae. Sanajan di organisasi ilu tebararuh tetep bae Allah kadenge Gusya. Hah, di koran aya nu nyaritakeun tentang agama Islam, dibajalah aya tentang agama Islam, aya Rasul nyaritakeun tentang Allah teh pangeran anu asli khaliqus samawati wal ard, di televisi ambalaya adapun nyana bener jeung teu bener nama cak Allah ka tama ku aing diseuseuhla di neraka. Tapi sia kan ngadenge. Ngadenge henteu sia kiai anu zaman sia. Muhun. Ngadenge nyana sok ceramah. Osok. Di mana? Muludan. Di mana muludana? Deket material abdi. Siang ngadengekeun. Ngadengekeun mah ngadengekeun. Tah pada teh siang kadenge. Hadi si iman. Henteu. Hah. Malaikat. Sareb. Sareb. Mana kiai anu sok nyaritakeun muludan da? Iya iya truk. Saya nyaritakeun Gusti Allah. Nyaritakeun Nabi Muhammad, benar. Saya nyaritakeun ala Kangjeng Nabi Muhammad, benar. Saya nurutan Kangjeng Nabi teu. Henteu. Malaikat. Coba. Banyoan di neraka jahanam banyoan bae banyoan. Abatur bisa Muhammad. Wow,
Wahala Kanjeng Nabi, ahla Kanjeng Nabi mah di mana-mana mapahnya nama tungkul. Aisya. Ampura Gusti sok tanggah. Kanjeng Nabi mah akhlakna di mana dahar teh nya nama make yamin, laisa bisimal sebab simal mah ya du setan. Aisya. Sakapeung make kenca. Kanjeng Nabi mah tilok make lepis. Aisya. Amere bupati. Sia hayo sia ta. Malaikat ulah kebel teuing Banyuwan bae make cai nu pangpanasna di Banyuwan. Ya kumaha tadi Banyuwan? Ya melepuh sih. Haju dagingnya kalah luar biasa, tinggal tulang doang. Kumaha panas? Wallahu a'lam. Banyak kena ka sia teh coba. Ta sia eta aya jadi teh. Tuh. Ieu ka gereja. Ya Allah. Ibakeun heulanan. Tah. I kafir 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 kafir. Munafik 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 munafik. Musik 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 musik. Anu nyana deuk berhujah di hareupeun Allah. Gusti, ja abdi mah poho, teu bisa kitu. Gusti, ja abdi mah nuturkeun bapa, teu bisa kitu. Sabadon, aya Rasul. Abdi mah jauh ti Rasul, aya nabi-nabi, aya wali-wali. Abdi mah pan teu ka zaman, anu wali-wali sanga mah aya ulama-ulama kiai-kiai. Sia taun sabaraha? Hirup sia, ayo. Abdi mah taun 2015, zaman saha sia? Zaman kisoleh, siang ada yang kan dekat kisoleh, kafir. Ente, siang kisoleh mah tu, kadi itu ke sorga sih. Nah, sih ayo. Mata kayu baik guys, kiai mah pokoknya untuk bener untuk mau ceramah apa guys pokoknya. Ayo guys sama urusan ikhlas jeng tu ikhlas mah temang kek kubang kek sama guys lah. Pokoknya ayo baik guys, di partai, anu di organisasi, anu di pemerintah, anu di pondok, ayo baik ceramah, nyeramahkan Allah, abeh engke. Ieu kapir-kapir teu bisa ngahujah. Sakitu masyaallah, kuari deuk ngahujah kumaha. Di Amerika masyaallah Karim, informasi tentang Islam luar biasa. Di Jerman informasi tentang Islam luar biasa. Di Moskow Soviet luar biasa tentang Islam, bahkan gigih jasa. Di Uni Soviet teh deketkan ka Uzbekistan, urang Uzbekistan mati baheula nya nama dakwah. Nu datang ka Indonesia ge Ibrahim anak Sabandi urang Uzbekistan. Wali sangat, orang kuari di dia gedang bahulai kamu orang Uzbek datang ke ayunan terusnya mah. Mentak nis naharewas kaku laki kalau pengen tahu ulama yang paling istimewa di Moskow ada. Boh, suka di Moskow? Iya, di Uni Soviet. Nanti saya ajak kiai ke sana. Masya Allah, yang ditembak wali. Di sana ada, di jantung kota Uni Soviet Moskow, di situ ada ulama yang sulit diketemukan, orangnya orang Uzbekistan. Masya Allah Karim. Banyak orang yang masuk Islam guys. Dia dakwah terus. Guys, ayah masjid ini. Anu ngarumat nak masyarakat orang Uzbekistan. Ya Allah, terus baik. Anu terus dakwah di Amerika. Mayoritas orang nak orang Uzbekistan. Nu dakwah Suriah Uzbekistan. Di Amerika, terus di Belanda. Ya nama terus baik dakwah. Ya Allah, ya Rabb. Tetapi urang ge boga ye napas anu seger diakui di dunia dakwah Islamnya orang Indonesia. Sebab orang Belanda loba nu asup Islam karena dakwah orang Indonesia. Di Amerika ge sebagian asup Islam karena dakwah orang Indonesia. Termasuk di Jerman aya nu loba nu asup Islam dakwah orang Indonesia. Jadi aya orang Indonesia tetap jolodok. Tetap urang mana cenah teh kiai KTP na teh nyao KTP na anu di Amerika urang Sulawesi, anu di Jerman urang Jawa Timur, anu di Belanda urang Jakarta. Ilaina lagali masyaallah. Tah anu di Amerika tah urang Sulawesi pohara jasa dikagumi. Di Amerika urang Indonesia, di Belanda urang Indonesia. Ya Allah. Di sisi lain, orang Indonesia pernah mensuat dunia jadi vokalis di Belanda. Orang Lampung, orang Eta Maluku. Orang Indonesia emang gue gitu, Masya Allah. Orang kula-kula lamun nyanyi dari lagunya, nah itu bisa. Tuh, siapa ngalah ngalahkan gak hai. Ya, nada naik. Agak juga. Hahaha.
geus ganyi mah ulama ke bahasa Indonesia maning Inggris. Masyaallah, masyaallah. Eta urang mana? Urang Indonesia, urang mana? Urang Lampung. Ye, hebat dah. Nah, ieu bae kuari keur cerita dakwah. Kajen mah nu kos kitu mah Ambalaya. Ambalaya, urang Indonesia mah jago judi sadunya urang Indonesia. Di Malaysia, Amerika eleh, Jerman eleh, urang Indonesia di Malaysia. Judi naon? Mali bejakeun, nu bogana sa mali bejakeun di Malaysia ayana bupati geus sokadar itu segala gubernur. Kumpul-kumpul doang. Sekali-sekali lah judi. Cina, lobana Cina malu. Ambalaya di Malaysia. Di mana Cina? Hayu ge ka ditu naik tongkang. Naik tongkang ge ngebebes ya ka ditu. Aduh Gusti Allah. Indonesia dakwah teh lain lalagan. Masyaallah hebat. Lamun baheula di Mekah imam-imam haram urang Indonesia nu dipilih jadi imam haram teh minimal kudu hafal tafsir tilu. Berarti geus tiba heula kapan? Tiba heula Syekh Ahmad Khatib Syambas imam haram. Syekh Nawawi baheula kungsi jadi imam haram. Kabelah dia, kabelah dieuna. Terus ya kitu Syekh Ma'mun Banten soleh eta teh kungsi jadi imam haram. Kemudian Garut itu pernah jadi imam haram. Ya Allah ya Rabbi, lain letik-letik Indonesia mempengaruhi dunia dan bidang dakwah. Kuari ge masih terus kan. Numandak lamun di Amerika tajau ka Allah, teu bisa nyeun hujah. Teu bisa. Di Jerman kuari teu jauh bae pangeran Allah, disiksa bae tetep jana deuk berdalih kumage moal bisa. La yumkinuhumul ihtijaj bidzalik. Ma isyhadi ma'ala anfusihim bitauhid. Baheulana geus nyebut. Ketika ditanya alastu birabbikum? Qalu bala syahid. Mun kuari nyana pohoan pan aya kiai-kiai terus. Mentek urang kuari di satu sisi keur acak-acakan, di sisi lain saat acak-acakan nu asup Islam pohara jasa di Amerika, di Belanda, di Inggris. Ih, lain lalagaan nu asup Islam. Bingungin kuari. Kuari teh di bulan kamari bae di bulan kamari di Amerika aya 3 gereja anu dibeli bulan kamari, 3 gereja dibeli dijadikeun masjid. Masyaallah eta kakarek bulan kamari do. Encan bulan Ramadan, ieu kakarek sawal di Ramadan. 3 gereja di bulan Ramadan. Anu gereja-gereja dijieun dibeli dijieun masjid. Karena masyarakatna geus muslim. Masyarakatna geus muslim, gerejana dibeli dijadikeun masjid. Di bulan Syawal aya 3 gereja di sekitarna geus muslim. Mantak kuari teh dikhawatirkan lamun Presiden Donald Trump wallahu alam cuma sakadar kasieunan wallahu alam ke apa yang terjadi ka ditu wallahu alam jak kuari ge anak buah Donald Trump teh ka urang tah si Haritanu eta teh anak buah Amerika danana langsung ti ditu sing hade teh sia nyana berkunjung ke pondok pesantren make kopeya make sorban dibawa ku orang NU sing hade akidah awas langsung tama dana lagi di Amerika lah. Hayang sabaraha bae nyana teh ada kristenisasi Indonesia. Eta mah urusan nyana, urangna sing hade kuari. Eta sebagai utusan opat nu jekel di Indonesia. Anu nyekel de kristenisasi teh nyana mamalana, sedangkeun nyana hayang jadi presiden. Ahok engke jadi gubernur, rencana bakal jadi wakil presiden. Deuk kumaha coba ayo mun dicarekel ku nyana deuk kumaha? Ngantak kuari berusaha coba menggagalkan. Eta kiai-kiai sok ngararomong. Bagaimana cecekna? Kalau ada orang Indonesia cuman enggak jujur, kemudian ada kafir jujur, mani mana? Kunaon milih al kafir jujur? Bodoh-bodoh teuing, atuh dek jujur di mana? Pukunya ada ka pangeran ge teh jujur. Jujur kumaha? Ada ka pangeran bae geus bari ngabohongan. Atuh komo deui ka urang? Desia. Teu mah kiai payah tah anu ceramahna maningan kafir jujur cecekna teh. Ya. Jalan mendekat aing pencet ku aing sih. Naon dipencet embe. Ya gua gitu, geus. Mantak kudu hiji-hiji. Maning kafir, maning muslim. Kitu milihna. Ulah dihijikeun eta dua kata lamun cek ahli bahasa mah. Maning kafir jujur atau maning mukmin teh jujur. Eta ulah dihiji-hijikeun hiji-hiji. Maning mukmin, maning kafir hiji heula. Hijalah, ke mumin kafir. Atau mumin, ke karak dirinya. Lamun geus mumin, nah maning adil, maning henteu. Karak kos kitu. Ulah dihijikeun maning kafir jujur atau maning mumin. Ya, dua kata, salah sia. Salah hiji-hiji, kafir, mumin. Kitu heula.
mantak kengesa oyak-oyak Jakarta ulah kada jadi bahaya bahaya kamari gigi podo aw bahaya pas dibayar duit bahaya dak saya ada dak bahaya tah barang dibayar deui lah sabar sararia sabar sararia nagara ieu dak lah horengnya na mangis bem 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 tit tit bum ya ada hari tanu ya gula mangan sakadar ngasing hada sing hade bae ai urusan milih sabodo ngasing hade bae akidah akidah si ada nyana orang kafir masa sih urang miru ka orang kafir haju boga nyana naon gara-gara partai pirindo ta daun naon arena naon tuh siapa nyaho asup meureun aing ge di belok-belokeun abeh sia kos kitu ta maksudna ara asup kadinya aya tuh dikeresek dikeronjok kiai geus asup kadinya naudzubillah minzalik naudzubillah minzalik wa minzalik emang cenah pan kiai nyawa nyawa kula kan sok ngobrol jeung inohong partai tek seberapa partai ha perino ka mana nunggeus kunjungan ka mana di Banten pesantren anu pesantren anu pesantren anu geus jadi PAC saha dikeresek aya kon masyaallah kok kiai bisa gitu sih? Kadanan tasawuf mah anti ngadahar duit pamarentah tuh lagu laki lekos gitu. Eta kan dolun mudilun karena ya Allah. Ya si ada ye. Si ada nya anak urang pemajikan si ada. Kemudian si eta ulah, si ada. Si ada. Ai bapak, bapak mulai pikiran. Eta si bapak dak kos gitu bloon. Bapak mulai pikiran pan usaha jang saria. Hula asal duit bayar. Sekedar hati-hati jaga iman urang. Ulah datang ka engke dihijikeun di akhirat lantaran urang milih eta sigade. Jaga akidah, jaga lingkungan, jaga negara. Hubul wathon minal iman. Kanjeng Nabi kapan diusir ke Madinah? Begitu diusir ke Madinah, kemudian ke Mekah deui. Ceri Kanjeng Nabi. Kurang cek sobat ceri. Laula ukhrajtu, lamun kuling teu diusir, lama kharajtu. Berarti naon? Di jero hatena cinta tanah air. Begitu Kanjeng Nabi ninggal di Mekah, sok nanyakeun ka Kanjeng Nabi teh. Kumaha Mekah? Lamun aya tamu ti Mekah ka Madinah, kumaha Mekah? Kumaha daerah anu? Kumaha daerah anu? Kumaha daerah? Eta naon nu mantek ditanyakeun kumaha lembah anu? Kumaha bapa anu? Kanjeng Nabi selalu nanyakeun. Mun aya tamu ti Mekah teh, ditanyakeun kumaha Mekah? Kaif Mekah? Cek Kanjeng Nabi. Ditanyakeun deui, kumaha wadi anu? Ditanyakeun kumaha kampung anu? Ditanyakeun kumaha bapa anu? Nah, ditanya sahabat, sahabat tanya, Kanjeng, kok bakal nanyakan Mekah kona? Laula ukhratul lama ukhratu. Lamun kuring te diusir mal keluar te Mekah. Kuring te cinta Mekah lantaran ayat Baitullah. Nah ikir cerita Kanjeng Nabi cinta tanah air. Atau orang yang pertahankan tanah air. Mainnya kudu kapir cincek kudu jadi di dia ngalalakon. Je sundatan lah tuh. Masya Allah. Ye, ieu mah jang dalil we ge di akhirat aing ge bisi ditanya ku Allah. Bajar aing 1 juta teh Gusti. Sa caksina anjing makmun beres. Eueuh ngabesan. Teu bisa para saksi anjing pendi mah nyana mah. Bisa ka di ditu nganteun teu deui. Henteu ge emang nyana sinis bae ka aing. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون وكذلك sakumaha Gusti Allah ngajelaskeun merinci sakumaha tadi nufassilul ayati kaulan agung nafsil merinci kana ayat-ayat nu bayyinuha mislama bayyanal misaq sakumaha Gusti Allah nu jelaskeun tentang perjanjian ia teh lihat tadabbaru supaya malalikir para kufar-kufar kapirin-kapirin anu geus jelas di nagara-nagara kafir komo di nagara urang mah di negara Indonesia aya negara Islam lain ngan mayoritas Islam
numantak lamun nyaritakeun tentang akhlak Kanjeng Nabi teh geus teu aneh di Indonesia mah sebab kiai-kiai teh ya, boro-boro kiai artis ge ngadakwahkeun Kanjeng Nabi. Artis anu teu nyaho naon. Je, di Bandung Kang Ibing, Kang Ibing. Be, dakwah Muhammad. Je, di dieu di Indonesia ka raja-raja dangdut dakwah. Neku bahatu jalan, masya Allah. Haju lagu-lagu lagi deh, lamun kurang didengarkan. Haju lagu dakwah tete. Ya Allah ya Rabbi, sok. Gura, lagu daun coba lunak lagu dakwah. Siapa ay ditanya kos gitu ngerti ayat ente. Masya Allah, dasar ngahiji berjeng si eta. Nah, iya supaya mikir. Gis ngadengi kapir-kapir waya di Indonesia sangat ngadengi. Lamun kemari ia di Jakarta hampir huru, di Jakarta hampir huru hara nuku kula diceritakeun 2 tahun ka tengah ka tukang bahwa aya suara azan kemudian orang Amerika di dinya teh kitu memohon supaya jangan kedengaran pan malah digedekeun di Jakarta. Kemari terjadi kapan? Gara-gara suara azan. Teu bisa ditahan di urang. Terus azan. Azan terus gedekeun make speaker habak hayang urang mah. Jeung ulah nu ngeunaheun sorana. Abeh nyana sebelen urang ge sebel. Tuh hidungin aja orang yang sokir, mereka dengan dengan apa tu budak azan. Hebat amat ulah, ulah dengan nu bok brok pemandangan. Orang yang sebel nggak dengan itu sebetul. Asal dengan cicing atau budak. Hello, tapi dari jadi pan puyang kapehan. Azan mah kos gitu iya azan mah. Jelma azan 11:30 ribut kabe, ribut kabe. Oh, datang ke demo. Berarti perhatiannya gede kan? Berarti perhatiannya gede. Ketika azan 12:10 cara ricing lah. Nu demo nu datang eueuh. Mentak dianjurkeun 11:30 azan kabeh, guys. Maksudna naon? Keun ada remo ka dinya kabeh. Salah waktu demo. Ho. Datang adanya. Ji, hebat oge oh, sakurang teh. Di Indonesia masalah waktu bae ge demo. Salat henteu. وكذلك نفصل الآيات كتولاه sakumaha Gusti Allah ngajelaskeun sakumaha tadi perjanjian-perjanjian di alam arwah nufasilul ayat kaula nafsilkan ayat-ayat maksudna supaya mikir jeung wala'allahum yarji'un supaya kapir-kapir babalik tina kakupuranannya nyabut tina kakupuranana nyana jadi asup Islam patali jeung hidayah tadi masya Allah jelema-jelema gede nu di Inggris geus ada pisu Islam di Amerika rupa di Jerman kitu kene deh wahara di Bitung budak sakola asup Kristen. Batur bae geus asup Islam, kunaon di urang asup Kristen? Barang ku urang diperhatikeun hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Mahal hidayah mah nu bogana lain Kanjing Nabi, komo urang? Tetapi nu bogana Gusti Allah Subhanahu. Mudah-mudahan kafir-kafir barisa asup Islam. Mudah-mudahan urang nu geus Islam dibere teger Islamna. Urang anu geus teger Islam mudah-mudahan dibere daek mantep ibadah ka Gusti Allah sehingga dibere tetesan makrifat. Sinar makrifat ku Gusti Allah hingga urang terasa jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab.